أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين Bismillahirrahmanirrahim. Gelis anaknya hidup mah budak solehah banget. Kebanggaan nama, kebanggaan apa? Menjadi kembang kabungah indung sekaligus jadi kasedih bapak. Asa cikeneh banget,
asa cikene hidup inana nenek bila lamun bila panggilan mamah jeung apa teka rasa waktu geus alangking geus narawangan ka hidup ayeuna hidup kesakiageunna bageut aya maksud rek narumah tangga menganam hartos hidup bageut rek indit miang ninggalkeun ibu miang ninggalkeun bapak bageut hampura lamun aya kahayang hidup can katalunan ku bapak bageut hampura lamun aya kahayang hidup can katalunan ku jadi indung sakieu kaayaan bapak jeung mama ngeurepakeun tungsan bahan naon nu kudu dibikeun ngan saukur mere doa ka hidup bageut Allahu akbar geulis geus mulang tarima naon hidup ka indung bageut geus mulang tarima naon hidup ka bapak indung anu ngakandung 8 bulan patuangan indung melendung nyerina ka langkung-langkung tapi indung pepundung ka Gusti Nu Maha Agung ngomongnya mah getih ngalahirkeun hidup keluarga sang badak sang leutik sawak-awak nang kara-kara saeungap nang kuban nyeri paring nikah bageut tapi hidup kadang kala ka indung sakuankeun suntak-suntak kadang kala ka indung sakuankeun buahan baeur-baeur terus sadar hidup geus nganyeri hatekeun jadi indung tengah terting cemplang-cempling indung ngan saukur nyeri ngakibor pator rahmatna Allah bari nyarita ya Rob nyeri hateku anak nyeri hateku anak tapi indung mah tetap sabar banget gelis gerapa yang tak hempur lalu jadi indung mumpung ayah kene bayangkan kumaha lamun indung geus eueuh banget bayangkan ku hidup kumaha lamun bapak geus teu aya ibu dimandian ku tatangga bapak dibungkus ku kain kafan diantarkeun ke alam pemakaman diurung ku taneuh beureuh rangka saha hidup mereka hampura bageut sok bageut si ajri bayangkan hidup keur nyentak bayangkan hidup keur buat baeur bayangkan hampura mama jeung bapak bageut sok nyarios geulis Mama Papa Pura dia Kami Yus akan Mama sering Papa Ampun ada terjadi suka banggakan Mama sering Papa subhanallah Pura dia kan sedang semur ke Mama Sekuat banget ke Mama Pura dia Mama Papa Pura dia ada sekali ganggu dengan Papa Pura dia gitu sedang semur ke Papa aku doakan ya Papa biar bisa ngebanggakan Mama sering Papa bisa ngangkat derajat Mama sering Papa amin ke bapak juga bapak di atas pada nikah doakan dia terus Papa doanya terus Mama sering Papa kan pada dia butuh Mama sering Papa benar aja Mas gelis mama ingkang putri nyuhunkeun hampura pamit doakeun ka mama tukul ka dieu bang serius mama iya doakan ku Mama cing gede milik cing panjang umur rumah tangga cing apel sakinah mawadah warahmah doakan ku Mama Cing
sing ajrih bulu kurasa hormat bagus al jannatu tahta aqdamil ummahati bagus mumpung aya kene mamah geulis majang sakedik hidup kapayung bagus angkat dampal sampeanana geulis anak simpen dina pangkona. Bismillahirrahmanirrahim. Simpan di hadap gelis anak daya anak cepengan pandangan mamah gelis sok nyarios mama Leo pamit Nanya ke mama Nanya sono Yang ditangkap ke mama tangkap gelis subhanallah bocah gelis sosok Allah hidup bocah gelis sosok Allah amin ya luhur mama luhur cekap bagus anakku bayun ke apa bagus sami waksu si dan gelis anakku sing ajrih penuh rasa hormat bagus. Bismillahirrahmanirrahim. Pecurkan saya berkah bagus. Simpan di hadapan gelis anaknya ia sampean lain sampean biasa tapi sampean luar biasa ageng hidup ke orang bohong menepikan kesakian ageng nak bager teurun yang rezeki apakah keluarga kita sanajan bapak tengah kandung tengah lahirkan tapi demi Allah gelis bejakan jaga di alam akhirat perjuangan bapak gelis anak anu kahujanan keanginan kapanasan sakapun dihina ku batur dihina ku tatangga tapi bapak ridho bager anak kungsi antarkan hidup ke gerbang sekolahan dia antar hidup ku bapak netep ke hidup netep ke bapak ngadadahan hidup ngadadahan bagus isu pagi itu hidup rek ini tinggalkan bapak beres tugas bapak bagus anaknya suk-sukunkan hampura bapak mumpung ayah kini gelis pamit ke bapak bagus Bapak Dew pamit Bapak kudu sehat-sehat jaga mama mama dari bapak kudu terus babarengan kudunya isi ake dia sanggupan bapak atas negara di pada hari koyom dia atas terjadi dia terlempung bapak semua tuh kesengkel romantik yang jika dia mematangkan aduh ikhlas yang ini ayah lairah anak
Bismillahirrahmanirrahim. Gelis anaki tingali ku hati barengan ku rasa di payunan hidup lain sasaha batur batur sakandung batur sarahim saurat sagetih ti ibu ramah hidup lancek-lancek hidup batur namun dibongkar karena usi jero hati jeung dadana kanya anak moal jauh beda jeung ibu Rama geus mama lamun geus eueuh batur geus bapak lamun geus ninggalkeun alam dunia lain batur tapi lanjut jeung teteh hidup batur hidup kadang-kadang sok ngalawan ka jeung ka teteh geus hidup ayeuna rek ninggalkeun bapak ninggalkeun mama ninggalkeun teteh ninggalkeun aa perintah hampurana bager anak kieu sing alaku jeung dulur sing aat jeung baraya mumpung kasaksian ku bapak jeung ku mama titipkeun bapak bager dihampikeun jadi indung bisi tengah puting jemplang jempling mama teh damang reka saha hidup dihampikeun namun hae ka lanceuk sok nyarios kasaksian ku bapak jeung ku mama